Assalamualaikum, sampurasun. Tepang deui di bercerita biu rerencangan sadaya. Kumaha sehat? Mugia sara rehat sadayana nya. Hayu orang kawitan deui maca sasarengan di bercerita biu. Yuk. Manuk Namdur Kudu Jujur. Karya Evi Z Indriani. Ilustrator Utami Dwi Jayanti. Terjemahan Sunda ku Bapak Tedi Muhtadin sareng reng-rengang. Kilet Sri di Asia Foundation. Aya raramean naon di leuweung Papua? Oh, aya festival sayang manuk Namdur. Tempo, Kumbi, Oshi, Tupi, Bimo jeung Ai milu ngajurian. Wah, endah pisan ieu sayang teh. Saha nu nyieunna nya? Kuring nu nyieunna. Ngaran kuring Andur. Hei, sayang nu itu oge kacida alusna. Siga sayang bogana Andur. Bijian ku Andur oge kitu. Lain. Eta mah jieunan kuring, ngaran kuring Anam. Sayang nu mana nu bakal jadi juara nya? Sayang Andur atawa sayang Anam? Duanana oge pantes jadi juara kahiji. Kumaha lamun urang balikan deui? Duanana kudu nyieun sayang anyar. Tuluy urang tangtukeun saha nu meunangna. Sok we, tembal Andur. Tapi Anam teu semangat. Nah, kudu nyieun deui. Andur paciweuh. Antukna mah jadi we sayang anyar teh. Anggeus acan. Kumaranehna dirarangkenan. Gening. Naha maneh nyieun sayang nu sarua, Andur? Ah, kana naon lain? Kapan eueuh aturan nu nyarek? Aduh. Tenang Andur, kukuring sabatur-batur dibantuan. Kunaon sayang Andur ujuk-ujuk runtuh? Teuing atuh, tembal Andur. Sainget mah suku ti tajong saeutik. Cek Anam. Carana salah Andur. Tihangna henteu kuat. Maneh make regang nu basuh keneh deui. Juri rareuwaseun. Ari Andur bakal rek nyieun sayang kitu. Anam sing mangnyieunkeun sayang keur kuring. Tuluy ku kuring diturutan. Andur budak jujur. Manehna nyarita sajalan terahna. Kulantaran kitu, Anam bakal ngajarkeun carana nyieun sayang. Manuk Namdur leuweung Papua memang istimewa. Di dinya aya sayang manuk nu unik jeung endah. Tah, eta teh sayang manuk Namdur. Manuk Namdur jaluna kudu nyieun sayang anu alus pikeun mikat manuk Namdur bikangna. Manehna ngararengkengan sayangna ku daun, kembang, sisikian, supa, atawa cangkang keong. Manehna oge ngabebenah sabudeureun sayang bari baceo jeung loncatan suka bunga. Si Kumbi budak jujur, tara bohong, lantaran nu sok bohong di jauhan babaturan. Kumbi budak jujur, tara nirot, lantaran nu sok niron lain budak pinter. Kumbi, yuk urang ulin babarengan. Kumbi, yuk diajarin suka bunga. Manuk Namdur kudu jujur. Da, sararea oge kudu atuh hari jujur mahnya. Sakitu heula carita ti Sim Kuring, tepang deui sanes waktos. Hatur nuhun, sampurasun. Assalamualaikum.